Memperkenalkan diri, Wasta Abdi Ilham Jainuddin di kelas 11 DPIB 2. Di dia Abdi berdiri na Abdi di dia Abdi bade kayak ngaturan tentang diantara soalnya ayah program Jabar Masagi. Daun salam, daun sereh, anu ngajawab salam cuma saware. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Bapak Ibu guru, hapunten singkuring serta bapak sekolah serta rerencangan abdi anu abdi banggakeun sareng adik-adik kelas abdi anu abdi banggakeun oge. Di dieu singkuring bade ngajelaskeun tentang diantara anu tema nate nyaeta pendidikan. Pendidikan teh baraya, pendidikan teh sangat penting sabab mun teu aya pendidikan arurang teh teu meunang ilmu. Amun tak temenang ilmu, arurang teh, mun ngalakukeun segala hal tanpa ilmu, segala hal anu arurang lakukeun teh, kos gagal kitu teh aya manfaatna. Nah, pendidikan teh aya pendidikan teh aya jenis-jenisnya ayah seueur-seueurna pendidikan, misalkan pendidikan bahasa Indonesia, pendidikan matematika, pendidikan ilmu pengetahuan alam, sepertos gitu. Nah. Panjang-panjang, mobil ini, kau sih kuali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi.